Ngahariring atuh bah. Lagu naon atuh taher ah. Lagu naon we atuh yeuh bah ari malam Jumat kieu mah biasa sok darareukeut ka rukun teh. Oh, tak teh. Besok atuh ah. Wangsit Siliwangi apal abah. Sapotong. Heuh diraraba we bah. Siap? Siap, ayo sok. Sok, derbah. Baheula kacapangan di zaman ngadeg Galuh Pakuan nu masyhur Pajajaran tempat payung keadilan. Obat. Ayeuna di kondangan nu Pusti Asma Warisan nyukcruk galur cacandran Siliwangi keur pananggeus. Geus peuting ye bah eta teh malam Jumaah. Ulah baturan abah keur kareueung begini. Ke heula lain guna naon imah can dikoncian. Aduh, ulah. Pamajikan nungguan. Abah sarieun. Sarieun kumaha bah? Oh, atuh teangan ubarna naon? Hayang tong sieun. Oh, Gampang. Naon teh teh? Tarasi. Geuning. Ye, pan mun jengkol geuning sok ngadar jengkol loba, jengkoleun. Oh, bener. Lamun tarasi, oh, eta teh. Tarasieun. Oh, ubarna tarasi. Tarasi dijamin, bah. Ini parah nih. Tarasieunna. Lain. Naon ah? Tah sungut abah bau. Eling mangka eling rumingkang ti pawenangan. Sugan murid teh kamarana buah harareeng ieu murid abah meni eueuh daratang malam Jumat teh ah. Masuk. Kemana si Mehong? Taher teu ka dieu? Puguh neangan geus siap-siap bah. Oh. Meni eueuh daratang moal ngasakeun ilmu abah ieu anu sakti teh. Cik atuh bah coba mumpung eueuh batur kasa urang mah heula. Si Mehong geus dibere ilmu kagelong, ilmu kabeureuyan. Sok uing mah ilmu naon weh. Pencak silat kumaha? Sok jadi. Abah teh rek nurunkeun ilmu kanuragan ka ilaing teh. Ilmu nu kumaha bah? Ulah sarua jeung si Mehong. Moal. Sok. Ieu mah murid spesial ku abah mah. Ilmu ieu mah. Nuhun sateuacanna bah. Heeh. Ilmu ti abah teh ilmu monyet mau kadongdong. Mau kadongdong. Heeh. Siap bah. Oh, siap. Siap. Heeh, tah apalkeun ieu jurusna ieu nya. Heeh, sok. Kieu ieu. Tah. Sok. Ti dieu, ti dieu, ti dieu, ti dieu. Hup. Tah kieu heula. Ieu tenaga dalam ieu teh. Oh. Ieu tong mo. Kitu bah. Gitu. Aduh. Ulah kaos nu modal atuh. Aduh, aing murid aing ubaraneun ieu mah. Tah kitu. Alah, kieu supaya gerakan teh refleks. Oh, kitu. Oh, tah kitu. Jadi bah. Tah kitu. Kudu kawas anu rada kaos nu rek modal. Heeh, bener. Tah tanaga teh ti dieu kabeh. Set. Langkah. Tah, kieu tangan. Tah kitu. Tah ieu teh kena teh keluar tenaga dalam tinu ieu. Bisa katarik tah. Bubuahan. Bubuahan teh heeh. Ilmu abah mah coba urang dicontohkeun ya ti dieu ya. Kayak kudu rada lega ieu. Sok. Sok mana diuk. Diuk ya diuk. Tah kitu. Urang dibuktikeun ya ku abah. Tuh. Turun saeutik ka handap. Kos nu rek modal kitu nya. Oh kitu. Heeh. Tah. Tuh. Melangkah. Tak. Heeh. Terus tangan. Hup. Oh. Yang disedot ya ku abah ya. Hu. Hu. Ih. Geuning bah, lain kadongdong. Kalah benda. Ku tarik-tarik kekuatan abah. Pangabeuki pamajikan uing bah. Teh. Heeh. Uing dibawa bawa. Oh, sok tunda, tunda. Tuh, lumayan. Sok. Cicing. Tah ayeuna kieu bah. Oh, tadi narik Kadongdong jadi benda. Heeh. Uing teh teu boga baju. Wah, mana geus lurus rek dibajuan ku Abah. Sok, hayang baju jimat menang nyokot. Nya baju pencak silat atau anu gagah teh, Sok. Anu aya labelan ti dieu. Jadi, Heeh. Sok, Cing, cokot deh, Bah. Baju pencak silat. Ku Abah rek ditarik. Ti ditu tuh. Hup. Huh. Hup. Huh. Yo, pakai mana geus lulus ya. Aduh, Geus lulus ya. Nuhun, Bah, Sok, nuhun. bang teu pantes. Pake wae, Bah. Heeh. Ayeuna. Oh. Geuning daster saha ieu mah, Bah? Lain baju pencak silat. Ini parah nih. Ku luhur-luhurna lu Abah. Abah. Tenang, tenang. Cungkelik, cungkedang, budak cerik, hayang madang. Cungkelik, Bah. Cungkedang, budak cerik, huluna radang. Bah. Zaman tahun gitu. 45. Bah. Aya naon? Di goroan tadi. Geroan atuh bah gitu. Stok Uing. ngareurewas. Uing aya perlu. Ah, nyeli hulu. Ih, dengekeun. Ke heula. Uing aya perlu. Uing isukan rek syukuran. Ngajak abah ke susukan. Jauh Pagaden. Ah, orang tari rezeki ah. Abah mau geus kolot ah. Dengekeun, Bah. Aya naon sok pok ka abah. Uing rek ngawinkeun. Abah wayahna kolot, Bah, anteur uing. Abah mah teu peureum tuh malatot ayeuna ge. Ih, dasar saliwang. Isukan uing rek seseleuhan. Nyeri naon tuh daun seureuh, ceukur ubar, tinggal metik Lain, deh abah loba. Tenang, Bah. Duh, meuni nyaan kolot Oh, teh kumaha? Di amplopan. Sabaraha duit? Giliran ngadenge amplop. Huh, cager saliwang teh. Tenang, tenang. Kamarana jelema teh abong malam Jumat. Nu ngaronda arareuweuh si Abah. RT euweuh. Si Mehong euweuh, sorangan meureun deh. Tariris kieu deui geus peuting lah. Ringkuk we ah sorangan, sugan we dararatang kahudangkeun ah. Sampai kamarana pren-pren abah teh ieu teh. Lah. Bener-bener ieu masih Mehong masih taher kalah katarang herang. Si John euweuh. Abah mah ada sadar akan tugas. Hari malam Jumat dia ada jadwal abah ya teh. Kitu tah. Nenggangna teh si Taher mah geus teu disiplin tugas. Abah mah pemberani dari muda sampai tua juga. Jangankan hari Selasa, abah mah Jumat Kliwon abah mah ludengan. Jangankan di sini, abah mah di pos ronda, di kuburan abah mah berani. Nah, Ludengan abah ini mah. Parah nih. Bener teh, Bah. Taher, Bah. Taher. Tenang, tenang.